Dan saya hari ini mau datengin Forest, saya mau lapor. Karena pidana, oke tanahnya tanah perhutani, tapi barangnya punya dia. Coba, coba lamun eueuh nu ngadu ka kuring subuh ta. Eueuh nu leweh nelpon Deddy Mulyadi, beak ta leuweung di dia. Saya ngomong sebarang kali Siliwangi. Hai Siliwangi teh ngajaga leuweung. Hai Siliwangi tengah jaga lawang.